Gunung Kelera Gusti aling aling ya wong wayang ya wayang sukma telang anut maring wayang sukma wayang nut mandalang kelirik sayula sampai ta tunda lampah naik kabayan Dewa Panci Nurada umumkan kasakabeh para raja-raja oge satya piril sakti anu aya di dunya yen piwarang yang kalaksang yang Dewa Putra lamun hasil bakal dipasihan hadiah jimat anu kacida ampuh naku yang ngotipati jagatnata tonda lampah eta kacarius ieu di tengah alas Pandawasa aya leutan para kotputa-kotputa detiu-detiu ngelutku keingapan kemat-kemat nyatana benang nyatana iya wadia balat anu rek nangkep sang hiyang Dewa Putra nyatana anu dipimpin langsung ku Senopati Kalasengi eh wong bagus heringkan dia Petro Kalatria selendang dulur-dulur bangsan tu baraya-baraya bangsan ini
kumpul-kumpul sakabeh. Urang rek nangkep hiji manusa anu ngaku-ngaku Sang Hyang Adi. Lamun hasil urang bakal ditegel pangkat tuku raja urang ae. Kumpul sakabeh dulur-dulur kula. Wayang lemah, wayang teh ngandung silokan. Silokanna hirup jelma. Wayang teh ngandung perlambang. Silakanlah hirup jam. Aduh, Ibu Nami, mendingna sorana, oi. Wilujeng tepang kaurang dia, ka Bapak Sebul Hajat Bapak Lurah Hendra. Semoga selamat putranya yang dihitan, semoga menjadi anak yang soleh dan berguna bagi nusa bangsa dan agama. Masih karumpul sakabeh tokoh-tokoh masyarakat yo. Penggemar seni Sunda wayang golek masih aya. Para pacidor-pacidor ayah. Syukur ayah-ayah mah. Mugi anu nonton wayang teh dipere sehat walafiat. Ageung rezekina, ageung milikna. Supaya nyala lawer dalang. Ulah sinden wae disawer. Gua ngenah nama enak-enaknya mah tapi liur. Aduh enak tukang ngenangnya Bapak Aman orang Karawak yang punya tangan geledek. Wih sinden mah joget disawer, gua mah kagak ada yang nyawer. Mentang-mentang gua kurang semok. Gua harus pakai bedak dulu kali ya. Supaya kelihatannya kinclong. Kayak Neng Ani. Wow, pernah nginbok. Terima kasih Bapak siapa Pak? Bapak siapa ini Pak? Pak Sadi dari Garut. Pak Sadi Garut. Alhamdulillah. Eta mah urang Garut. Terima kasih urang Garut Urang Sunda. Siap, nuhun Bapak.
nama gaduh maksud tanuun tama pun tiris barancang betis. Bapak Hendra, ada Bapak Hendra. Kalah urang di kara. Bapak Syebul Hajat aya nunggu nih. Pengen disawer. Maaf kurang cantik neng. Iya. Wis. Putris barajang betis. Kalah urang dikorakan. Apa titis tulis diri. Alhamdulillah. Dari Bapak Lurah ya. Alhamdulillah Bapak Lurah Hendra, terima kasih. Semoga sehat selalu dan juga rizkinya berkah dan selamat dunia dan akhiratnya. Yang lainnya ada enggak? Banyak. Ada Bapak keamanan ada? Banyak, Bapak RW, Bapak RW. Bapak Mandor ada, masih ada. Bapak Mandor Rohman yang siang-siang noel-noel sama Ane. Bapak Mandor masih ada. Heis. Rari kinda ucang tiki. Pinuku sayang manu kena. Adilah Gusti yang witi. Ngatur kaoyo. Sayangnya lari Bapak Mandor Oman yang ganteng yang punya kawasan. Ini mah orangnya baik hati. Alhamdulillah Bapak Jarot, terima kasih. Semoga sehat selalu. 50.000 dibales jadi 5 juta. 100.000 dibales jadi 10 juta. Semakin besar semakin berlipat lagi rezekinya. Mudah-mudahan baru nyawa 1 juta. Berarti menang nak 100 juta. Amin. Wis. Waduh. Melakatan singa jajan. Naran. Kariak. Berhenti. Mengganggu aja kelakuannya. Gua lagi enak-enak minum minuman. Gua lagi enak play. Beda kalau Reman Soekarno Hatta mana dia mah beda. Jangan macem-macem sama gua yang punya kawasan. Mabok lagi wilayah. Coy. Dari dulu sampai sekarang nyekek terus nggak berhenti. Amit-amit cabang orok Bang Cawang. Iya. Walaupun gua mabok pasti kenal sama Bang Cawang. Oh gitu. Soalnya Bang Cawang telah menghibur hatiku ketika diriku menderita. Gua mabok kayak begini, gua hati gua menderita diputusin sama Munaro. Aduh. Munaro sudah mutusin gua.
gua sampai mabok kayak gini gara-gara si Munaro mutusin gua tepira aing teh. Gara-gara itu tengahku aing diputuskeun. Oh, putus aing jeung si Munaro, aing CLBK jeung si Susi. Susi kekasihku yang kedua, kau adalah artis TikTok. Walaupun rupamu sederhana cuma 10 watt, cuma bahenol mulek yang membuat aku terlena. Oh Susi, Susi sumur siuk. Aduh, gua inget jalan-jalan sama si Susi. Enak sama si Susi sambil nyanyi-nyanyi. Sepanjang jalan kenangan kita selalu bergandeng tangan. Sepanjang jalan kenangan kau peluk diriku mesra layang bapak. Ayo Susi, Susi. Waktu aku merayu dirimu habis-habisan, jajan seblak gua traktir seblak, jajan bakso gua traktir bakso, jajan sate gua traktir lu sate. Kenapa dirimu ketika badanmu gemuk lalu kau menikah sama orang lain Susi? Ingin rasanya aku bunuh diri nguncrungkeun kana bak. Oh Susi, tega jadi ibu menghancurkan perasaanku Susi. Gara-gara si botol minuman aku jadi sempoyongan. Hobi anak muda sekarang yang penting botol, katanya mabok lagi minum minuman, minum si boleh-boleh saja asal jangan kebanyakan, nanti kemasukan setan. Daripada gua mikirin si Susi mabok maning ah. Aga. Langit ada di mana langit? Ini bumi ada, waduh bumi ada di atas sih. Waduh. Mabok gua. Siap. Aduh, si Susi aja nggak doyan cau gua. Oh, Susi aing geus putus jeung si Susi, aing CLBK deui aing jeung si Tuti. Tuti urang Karawang. Mana teh sinden eta teh urang Karawang teh Tuti tumpang tindih. Oh Tuti bibirnya seksi, irungna alus, panon alus, bibir jebleh, ditempo digigir dihadap tiga juri. Aduh Tuti, kau itu hanya cinta kepada diriku bukan karena rupaku yang seperti bayawak ini Tuti. Ku mencintaiku gara-gara gua berharta. Waktu itu gua nyalon RT ngajual embe 7. Embe gua jual buat nyalon RT sambil raktir lu Tuti. Akhirnya yang milih gua cuma bertiga. Kamu, orang tua kamu sama ibu kamu. Kolot aing teu milih aing. Kolot kita nggak dukung kai. Aduh, boro-boro aing teh di hadapan perempuan aing ku masyarakat kita dihargai.
geus diri tempo aing unggal poe Minggu aing mau pacul kerja bakti ngoren jukut sakapeung mah mindah-mindahkeun tanggal cauk ka kebon aing. Aduh. Aduh Bapak Lurah Hendra hampura maaf, ini bukan bikin rese di acara Bapak Lurah Hendra. Kalau saya malam ini tuh terakhir saya mabok-mabokan kalau Bapak Lurah Hendra ke atas panggung sambil nyawer. Bila kamu di sisiku hati rasa satu, satu hari tak bertemu hati rasa. Alhamdulillah Bos Heru, terima kasih. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Alhamdulillah nu mabok ge masih kene bisa ngadoa. Bapak Sapri alhamdulillah nuhun ieu sawerana. Pokona mah bal turun di panggung uing neuk newa Grab. Moal ka pangijeng layaga beusi dipenta. Iya. Sebuah lagu lagi buat Bos Heru. Iya, Bos Heru mana Bos Heru? Manu'e cicarowo, cicarowo, rawa buntute, buntute, singana, mana Bos Heru? Mana Bos Heru? Manu'e cicarowo, cicarowo, rawa buntute. Lain masalah buntut di buntut deui aing. Aduh Bos Heru terima kasih Bos Heru. Mapai jalan satapak. Mana Bos Heru nak harap teluhur atuh. Ngaji lembut teu karasa capena sabab aya budi tea. Penting mah asal nepi ka tempat anu dituju, rek ngalongok mawar bodas nu bener. Nuhun ulah waka nyawi cokot beulah duit. Butut ke syarat sambangan ke Bos Heru geus dilarang. Tutur mobil mancur nang hidul mogok di jalan radiator nang abu kanekna turut nyuk cai di Solo. Mobil nang minum jika kebo di pandian panganten anyar di.
Pokoknya mah kedeng aya nu kahareup nekat beuna mah. Hayu gua minum lagi lah. Para remaja, para generasi penerus, jangan sampai ngikutin seperti gua ya. Jangan sampai ngikutin jejak gua. Malam ini gua mah terakhir mabok, besok gua mau insap. Besok gua mah mau insap mau sholat. Mau sholat, aing mah sholat duhur jam 11. Insap aing. Pokoknya manek sujud nageh kebel supaya tarang aing hidup. Kulo beting dosa aing ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nek sholawatan aing di musola. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badi ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami. Gua mau insaf ya Allah. Gua banyak dosa. Wah, kalau ke masjid bukannya sholat, nyari sendal yang bagus. Banyak kesalahan gua sama Bapak RT, Bapak Jaro, suruh bagiin beras sembako malah dijual sama gua ke orang lain. Aduh, kepada istriku yang tercinta juga aku banyak dosanya. Banyak dosa kepada istriku waktu itu, banyak ngebohong sama istri. Oh, istriku tercinta. Gini, sekarang aku jadi duda. Semoga Allah mengampuniku ya Allah. Basiru mau pulang dadah Basiru. Nanti kita ketemu lagi ya. Jangan lupa catat nomor rekening gua. Goodbye, goodbye. Basiru goodbye. Good, goodbye. Aduh. Udu dulu. Melaku-melaku paling pena. Udu dulu. Dolan-dolan paling pena. Udu dulu. Uwis banget. Dulu. Enak. Rokok sampurna mil. Menang pemasyian Bapak Syepul Hajat Bapak Hendra.
bagi siapa yang mau melestarikan seni budaya Indonesia yang terhormat ini, silahkan tambahin udutnya. Kalau nggak ada udut, mentahnya aja. Udut dulu, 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 udut dulu. Tukang saron paling pena udut dulu, tukang gambang paling pena udut dulu. Indahnya dunia. Mau tetangga cekcok, mau berantem bini sama suami, mau ngomongin politik, mau ngomongin ini, ngomongin itu, no penting mah udut. Ya udut dulu, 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 udut dulu. Aku melaku paling pena udut dulu, dolan dolan paling pena udut dulu, kuis mangan paling pena udut dulu, udut dulu, udut dulu. Enak di Bapak Lurah Hendra ngasih rokoknya sampurna mil. Tinggal 4 batang lagi nih Bapak Hendra. Oh iya. Ya. Tuh dikebut. Bapak Hendra, terima kasih sampurna milnya. Bapak Jaro mau ngikutin? Nanti disebutin Bapak Jaro. Bapak Jaro Oman masih ada. Udut dulu, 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 dulu. Tukang gendang paling pena udut dulu, tukang yaron paling pena udut dulu, tukang gambang paling pena udut dulu. Nih, bukan sulap, bukan sihir. Sulap selip, susulapan, susunyelip, ayah dalapan. No, dengan bapak siapa ini? Besan, anak Garut. Dari Garut. Alhamdulillah. Ayah Syamsu dilepik tah, tukang ah. Udut dulu, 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 udut dulu. Eh, mic-nya mati, tukang ngeson tadi dikasih rokok kali ya. Jadi agak-agak ngambek gitu. Ada marah sekediknya. Ada marah sekedik. Jadi tuh ke Nayaga protes. Masa wayang dikasih rokok? Nayaga mah kagak. Ntar beli. Nanti belilah ya. Nanti juga di sini mah orangnya baik-baik, nanti juga dikasih rokok. Iya. Ini gini-gini buat tukang sulap. Ya, sulap selip, susulapan, susunyelip, ayah dalapan. Ya, jampenya gampang. Kasih repetet, kasih remenin, naki kecepet, ini gak henen.
Jadi bukan hanya mulut nih, jidat bisa ngerokok, hidung bisa ngerokok. Ya nih liatin di jidat nih, satu dua. Sok tepuk tangan ke suku-suku. Terima kasih, terima kasih. Eta mah ayah hayam bukan. Ayeuna dina irung, satu dua tiga. Silahkan keprok ke bibir-bibir. Nah. Kang Daba, isuk bawa ka grogol teh. Saksikan lagi, nih di pusar nih, ndak bujal ya, bisa ngisep juga. Wah, bisa. Dipantat juga bisa nih. Sulap selip tu 8, susu nyelip ayat 8. Aduh, katipu guai. Undur dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, katanya umat muslim, katanya agama Islam, tapi menjawab salamnya cuma sedikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haju kakenca. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya di sini Bung Roma Irraha. Roma Irama akan membawakan sebuah lagu, yaitu lagunya Kembang Gadung. Enggak ada ya? Enggak ada. Dari Soneta Sarnata Group. Bukan Soneta, saya Sarnata Group. Senyumnya duhai manis sekali, membuat pria setengah mati. Senyumnya duhai tajam sekali, cingi cangkeling menuk cingkleng cineteng, blos kakolong bapak satar bulena. Oi, cing cangkeling menuk cingkleng cineteng. Oi, blos kakolong bapak satar bulena. Judi meracuni kehidupan, judi meracuni keimanan. Bohong, ulah didengi, ulah dianggap teuing. Wayahna. Goodbye, Roma Irama tidak bawa keyboard, jadi sampai di sini dulu. Dadah. Aduh, aing nyeur euy. Assalamualaikum. Perkenalkan nama saya Anto. Anto cenah. Soalna sirah uing teh dugul ka wasponang. Jadi abdi teh ngaranna Anto. Anto. Wadih geulaheun jasa euy. Wes. Wei. Musiknya enak euy. Waduh, jaipongan dari Karawang ini ya. Wes. Wes. Wih, waduh, ngeunah wala. Enak banget ini lagu. Waduh,
lagunya Kang Sreng dia. Weis. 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 Goblok sia. Iraha aya musik na sia. Musiknya juga kagak ada. Waduh. Ini orang apa-apa ini. Dugul kayak gini nih. Lu masih saudara Anto ya? Bukan, gua mah bukan saudara Anto. Oh. Gua mah masih saudaranya, kenapa? Waduh. Ha? Siapa yang meninggal dunia? Goblok lu. Dasar budak lu. Siapa yang meninggal? Enggak ada yang meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak lu meninggal. Penyakit apa? Goblok sia. Bapak aing mah hirup kene, goblok. Siapa yang meninggal? Enggak ada yang meninggal. Hah? Liver. Sabar, sabar, sabar. Liver mah gampang, liver mah gampang. Obatnya tuh kututut. Tahu kututut lu? Nyaho aing nih, tutut. Tutut selain antos ya. Lain si Iki sia tutut. Si Iki mah bisa ngumbaran mah nama. Bisa ke ngumbaran burut si Iki mah. Heeh. Anu burut dibawa ka Iki, bawakeun bae minyak kelapa herang pasti. Modar. Eueuh, sia teh wudu meninggal, tidak ada yang meninggal dunia. Bapak gua masih hidup, mak gua masih hidup. Oh, komplikasi TBC. Tuberkulosis. Sudah berapa lama di rumah sakit? Ubah nupai goblok, ubah. Ubah nupai, ubah. Ubah, ayo kemari pai embe. Embe pai diperkosa. Kunayaga. Oh, geus boga anak kita teh. Anak tina embe. Salila corona eta teh boga embe 7. Diangon ku si Iki. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Oh, bibi kamu juga Pak meninggal. Oh, wow, meninggal bibi yang hirup ini goblok. Waduh. Kabeh kenyali perkutututnya. Kututut goblok sia, hitut sia. Kututut. Ampun aing sia. Eueuh nu paeh eueuh. Hareup kabeh. Oh, sabar sabar sabar. Goblok amat sia. Waduh, ih, para wadya pala tamtama. Hayo, maju maju urang ka ditu ka Sang Hyang. Ya tanah Dewa Putra. Siap, siap. Ngemen orang jemput dan titip diri sang-sang madang. Gedung dur kare sambung apa kulingnya. Ya sepuitin trim trim bapak tenal samia murang ya samia murang paling pik lan truk maning ngemeng nyerbangi tunda lampahan ai sadaya
para pasukan anu dipimpin langsung ku Senopati Kalasreng utusan ti nagara Gonda Pertala Jatan tuna lampai teh kacarios si Sanghyang Dewa Putra alu mampah Jatan. Manuk sapu manuk pantat di nalur pak hirup manuk jadi paul laku lampak kudu benar Anca yukaulah sang yang Dewa Putra sahawai anu ngeganggu kayaan iya talaga aduh harapan jeng kaulah sang yang Dewa Putra bang malang muda nyirman entep dina dahamona temungguh di kasenian senes kerja keawanan tapi nuntut kesayang rempuk cukup rempuk cukup sauyu jamat tur sili omen apa lurah Hendra jamat tur sili omen ulare larik silih poyokan jundung tinggi kasopanan Bapak RW Nisan kasopanan mangga maka orang sesenang macam kon seni kagungan macam kon seni kagungan seni seni Sunda datu turunan Sunda sawawa tahapan Sunda sawawa tahapan mongolem atrapisem moncorot
di melewet tanjangan. Sabudara jangan kudu dipangelin nyamur men kadiri batur kudu pake kasong. Teras karena takdir pasti diri loba mungkin pesahanmu lepas anu ngolembah. Sayang Widi, wis tenasti tersayang Widi,
Ika catur Sang Hyang Dewa Putra anu sadidinten ieu nunggu di pancuran Talaga Aru saha wae manusa nurek muka cocok sumrajai ka astina langsung aduhan pan sareng Sang Hyang Dewa Putra istuning ieu Sang Hyang Dewa Putra kekeh petekeh dedaekeun muka cocok pikeun ngalirkeun cai ka astina barang nuju ngepadeg gaya Sang Hyang Dewa Putra dan tawis selami iya kalah serami sepalat-palat dateng harsai pangkona baik besok kami para dulur kok kaget di kaulah terai dan ini pangkona ewa pada magulina sama yang amat tersing seuyur sang temanak temunya datang nerai ngepangkonan datang Nalendra iya ing pangkuna Nalendra wawa ika wong bagus ha kenaun sampean diha engkwe wong bagus ngaku-ngaku Sang Hyang ha Sang Hyang Dewa Putra saha sampean saparan lembur matuh banjar karang pemandangan negara acik-acikan ait iya hai eh lamun dipercayai kaulah kalah serang asal negara asal kaulah nyatana di negara konta pertal maksud sampean maksud aing datang kaya rek nyangkalak Sang Hyang Dewa Putra aing lamun bisa nyangkalak Sang Hyang Dewa Putra bakal diberi hadiah ku dewa nya tanah senjata ampuh hai ya eh geran tungkul ka jukut teh geran tangah ka sedapan nyingkir jurik nyingka setan ulah aya diharapkeun kaula kaula Sang Hyang Dewa Putra moal mecat satujang beas ieu Talaga Arum bakal dipangpetan dicok
dicocokan kol sumberna anu ngalir ka astina. Nyikir sapir, nyikir jurik, nyingkah setan. Waduh, ya budak ka jurik-jurik sia kai. Ngebangsat-bangsat sia. Ha? Urang ngajar sia asa panghebatna bae sia hirup di alam dunya. Ha? Merasa hebat aja lu. Nggak tahu gua siapa. Ha? Gua preman nih. Ha? Gua pakai baju aja, kalau dibuka baju gua, di dada gua ada tatonya. Ha? Di tangan gua ada tato. Ha? Di punggung gua ada tato. Di dada gua ada tato gambar lagi gambar ranginang, goblok. Nih. Di tangan kiri saya ada di bahu kiri. Tato nage gambar wajik. Ha? Berani-berani lu sama gua lu. Ha? Gua kalau ngamandang sama bos gua hajar lu. Ha? Ngajurik-jurik ke bangsat-bangsat. Emang muka gua kayak jurik? Ha? Nggak mandang lu sama gua. Boro-boro lu, gua juga takut mandang wajah gua, goblok. Kurang ajar sia. Ngebangsat-bangsat. Awas! Kehela-kehela! Lepaskan! Lepaskan, awas! Kehela! Waduh. Bos sih ngalang-ngalang gua aja. Nahan-nahan gua aja, kalau nggak ditahan sama bos gua hajar lu. Macem-macem lu, gua gampar miskin lu. Kurang ngajar lu. Awas, guys, kehela, awas. Tong dihalangan, awas. Ah, kehela, kehela. Tong dihalangan, kehela, ke. Waduh. Berapa gua nih? Dihalangin terus sama bos gua nih. Kalau nggak ada bos gua hajar lu. Hei. Awas, kehela, kehela, awas, guys. Lepaskan. Sok, maju. Maju. Halangan-halangan. Halangan gua mau action aja, gua mau pura-pura. So, wes ya. Hei. Gura papa kenjam pepae. Siawani untuk ke air. Hah? So gerak sia gerak ketruken pangau baru kepraken pangak bisa. Gerak urus surat-surat berharga sia. Surat kematian gerak urus gedeng bakal dipaehan ku aing. Kia-kia ge aing mah anak buah jaro oman. Hah? Goblok sia. Macul musabe sakti mandraguna. Oh, galak amat dah budak. Galak euy. Eish. Iya, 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 iya. Apa kon wanih marangak? Kuru wanih teninga bah kunanak aku. Aci mula titikah dia. Ayo. Aduh tulu ampar tiga jengkol. Heh, para kot putah. Ayo serang. Tembak. Baju boy. Tendang lu dengan teriak.
Ayo, wes. Isi hais wes wes wala wala wes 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 wotar dibandingin atuh aing eleh. Gedor. Hudang. Wala. Gila-gila hingkan kagila-gila hei bangsat kurang ajar mu bangsat monyet sakabeh dulur-dulur aing teh lumangga pulia ku siapa bangsat. Wan syakai. Tuan iku naon kaula? Hayu urang perang toya ka mana? Hayu urang adu tulu tampar tiga. Citakan lu tirah jengkol. Hayo sampak alat dia. Maju mundur. Yo nana musuh curang, wah oh, Jambang
nanti kekang dijaya yang kekil tanang makalangan Kadik jaya sapia, hudak sapia, mati sapisan. Hayu, sakabi, manusia nuga halang-halang maksud Allah sang yang dewa putra. Aduh harapan jeng diri kau. Talaga aru sakabeh dia palat tama-tama daya lumangapul ya nyatan setiap raja-raja anu rek kahalang pamaksudanna sang Hyang Adewa Putra teu malem mulia sakabeh kasorana ku sang Hyang Adewa Putra tonda lampah iya di Talaga Urung Kacaryos di Astinalaya Prabu Duryodhana Jakapitana
dipuna parek sadayana Wikudrona ogeyek kasepuhan Bisma Aswatama Citrayuda. Sami pada kumpul ngariung ya tanah di Kraton Astina ya ta. Kekeng ugi sakabeh dulur-dulur kaula paman Wikudrona sakabeh dulur-dulur kaula kumpul abdi karaton. Bingahana calik satata jeng kaula syukur bagia kasih. Repuk cukup sawiyona dikarawe babalan olalik silipayapa jung-jung tinggi kasepanan pon wayang anu perlama gambaran hirup manusa wayang diolah kunala jalma di atur yang Aduh, kasep. Sumangga ieu paman yang akan sembah pangabak, tos kasep. Waturi punuhun laksa ketika bingana paman guru. Calik sata tajing kaula. Non. Oke kakak sepuhan. Calik. Non. Seniman yang seniwati boga pancen mutami dina juru panerangan menyamkan bangunan semua gaya kaulah nyagakan sebuah pengabah syukur bagia kumayangan calik serta tajeng kaulah. Yaitu menuhun laksa ketika bingga ugi kayang Bisma ditarima ku kau ugi ka ramad dewaji sumangai putra panjenengan Waswatam non kasih calik kasih dipenggernak gunung haraman gunung halimunu pundu usup pikir kuatiman semujud kemahaku manupi
Ujuk sebagai kaulanya kesemah pangabaktos Citrayuda. Celik Citrayuda, no. Hei, kasih kabelah, namen. Yuk. Diuk Citrayuda, no. Oke, kasuat apa? Yuk. Panang kagungan putra Patrick Sasing nyanyi beradit di kanagan sangkan selah mati rupne nyati di kapau no tepi bawa imut salira nyai sorot sorjan sinar cinta tembus rasa gurilap ma wira inten pinuh bawa imut salira najan tepung harita ukur hayang nganja hayang nganja mustika kamang kamelang hore kie karasa pa nyakit cinta pajar genteng
hese pi ubaran nana lamun cinta nyaliara takkan ada rasa endah kabawa pada asmara Cinapura Prabu Duryodana Jaka Pitana dipunabar kalayan sadayana para tama-tama marang bupati tekan caturnya tanah ye Resi Trone oge kesepuhannya tanah Isma Oge Aya Aswata Malana Citra Yuna Sami pada tumung kula hamariku Haji Ang ningali pamono sang lale Lami-lami denira pangandikai Duryodana Jaka Pitana Pemas sadaya dan dulur-dulur kaula mugi kakasepuhan yang abisma kakasepuhan pamana Guru Drona mugi sakabeh anu aya di patempat puji syukur kan wagung kadatur bewesesanu Tus pasien rohmat nak kau ranga sakabe. Jin kau latih dia sangangkir sadaya nak diharap pun kau lah ber. Paman Wikudrona ada. Nupun kat terima pamageti salira. Syukur bagi kemayangan yang deket enggal ditar nuhun luhun lalu kesengakun luhun lalu kesengakun Tempatan tapi ngamar mata sudah binganut taya papa. Bangna penting kemana minga poek semalek kecang bulan 14 naya pikir sana.
rasa enak beker rasa ngangkir kasakabe iya dulur-dulur hati astina sakia ngesakabe igan tepat di karaton manihurin sakabe dulur-dulur aja di karat di luar karaton ngalat ngangkai ngebandalet ngemat-ngemat nyata amin ya Robbal alamin, mugi gusti nang tayungan sabun sawe. Ada disangka namanya wer aing teh. Oh. Sakalian eyang teh nyawer budak sunat ieu teh ya. Aya pikeun saeunaon purwa nyawur ka rektor Universitas Soka 5. Ha? Aya naon sok? Bisi aya hal-hal anu ngeunaan teknis. Teknis kepemimpinan salira anu aya di nagara astina mengenai birokrasi nagara mengenai manajemen operasional jeung sajabana sok kurang bahas da penting ieu sugan aya nu mere panjer deui tah bulan Maret kira doana bae urang minta dukungan ka Bapak Lurah ieu teh nya mik napae ka Bapak Lurah Hendra nuhun ieu teh dianggap dulur ku eyang mah dianggap dulur ku ama sok atuh aya pikeun saeunaon purwa nyaur ka sadayana kieu paman purwa nyaur ka sadayana para pangagung nagara oge pinis sepuh Eyang Bisma oge sadayan yen tina danget ieu teh kaula teh bingung nu tembang tunggu-tunggu susah mandah nu taya hingga nah tobat adoh Can lila jadi raja geus sumergung wae. Can lila jadi raja geus sumarurung. Geus loba nu diangluh. Beusi setruk doang salira. Sing sabar, sing tawakal. Sing teguh keyakinan salila aya Resi Drona. Jeng Jeger Sokalima si Aswatama Astina bakal aya dina kaunggulan. Ngeuna naon kasep anger? Ngeuna nya tanah ieu rek perang Bratayuna. Sakedap. Ngayunan urang-urang Pandawa nyatana istuning kedeng-kedeng maot ieu mik teh ieu geus alabatan maot kris hariwang batan maot pedang kaula cilaka lamun kikayana dah tobat wejar meneng larap petengat
manir wis mamrah wicar meneng lara peteng atine ra kaketane ra amedanget amedanget iya tinulungan madu bing lara madu bing lara sadaya pangagung nagara bingung nu temangge tungtung susamana nu taya sudana marang amidanget di sasauranana Prabu Duryudana nyata lajeng Nabi Yeyang Bisma cumarita nempas ieu kayanana anu dik tipi kebingung ku Prabu Duryudana aduh kasep jimat awaki pupunden ati kembang soja mustika ning hati yang dipawenangan bager ulah kajurung kunapsu angkara wajar lamun putra Pandawa ngademo ka Kurawa da ku sabab ieu astina teh hak Pandawa ngeun dina palbah dieu mana nu salah mana nu bener sakapeung najan keur aya dina posisi bener kapangaruhan ku rekayasana dunia pan Pandawa teh ayeuna mileuweungan teh gara-gara naon? Gara-gara main judi dihukuman. Antukna ayeuna Pandawa geus jeunagara disebut Amarta. Masih keneh ngademo ka Astina ku sabab keukeuh pateukeuh yen eta Astina teh hakna putra Pandawa. Wajar lamun kitu. Ieu sakabeh rekayasana si Sangkuni meujeuhna rapat di eueuh teu manusa. Geun bari hal kitu oge kasep sing sadar. Sabab manusa di alam dunya ngan saukur ngumbara diumbarakeun da ku lumah kawasa. Teu aya anu diaku dina diri manusia. Gerak digerakkeun ku Gustina. Kiceup dikiceupkeun ku Gustina, nempo ditempokeun ku Gustina. Paningali paningal pangambung jeung sajabana-sajabana di sakabeh. Tunggaling nu maha kawasa. Uteuk togo walang tagor halus ku gunungan kabeh tunggalna nu maha kawasa. Balik deui ka mantenna innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sing bikeun we atur mah Astina atanaw kieu. Tarima putra Pandawa teh bikeun sabagian di Astina. Sing inget kasep. Sabab urang teh moal gumelar hirup di alam dunya salilana. Hiji bangsa urang bakal papanggih jeung ajal panggih nyatana ejeng maut tah didinya aya perhitungan antara nu salah jeung nu bener anu salah jeung nu bener anu salah asup neraka nu bener asup ka surga kitu menurut katerangan sial doa menang hese capek merjuangkan Astina titah dibikin ke Pandawa
asal kieu asal kitu gujrut masalah politik ngomong kena kuburan me kuburan bosen aing mah sutak seutik kuburan sutak seutik kuburan kaditu sia jadi manor kuburan kedeng-kedeng cenah ngadenge di kuburan teh disiksa bohong. Aing lewat ka tiap kuburan tilok aya nu keur disiksa, tilok aya nu meregung. Aduh-aduhan tilok aya. Teu aya, teu aya nu disiksa. Contona we contona. Bohong, bohong, bohong. Lamun geus ceramah mah ulah di dieu. Tuh aya musola ka ditu. Lain bagian anak najan ngacabrak emos mau dianggap ya lamun iya iya lamun si Dorna najan kuku bahage mulut nak berbisa ayah perah nak Dorna mah ha Astina murid iya Pandawa murid iya iya maha guru. Kabeh mika serap kasih Dorna mah eueuh anu kasih Bisma mami guru. Aya sakali titah mi guru tabajuhan kabur. Meh nama taat si Dor si Arjuna mah komo eta mah sakali mentangkeun tapis mentangkeun panahna elmuna geus mumpuni kunaon sebab bakti ka guru. Ditabuk guru kieu kieu titik guru kitu kitu daekeun mah nama diparapkeun ka mau ngadaek nurut si Arjuna mah ditah kaleuweung padahal mah diparapkeun ka mau jadi sakti loba elmona murid saha eta ya murid ama Wikudrona tah si Aswatama ayeuna gelar rage geus SPD geus SPD sarjana pencinta dangdut tuh si Citra Yuda geus SE mahena mah saya sampe loba murid ama si Iki tuh geus SH saya sahileun eh Wikudrona mentang-mentang anjin letah tidak wengku letah tetulangan bibir tidak wengku letah tetulangan sampean nges usaka cua usaka cai nges ngaku sampean teh guru di atas guru mbah guru karena iya Bisma teh hayang di aku guru teh ayah sejarah anak tiba heula Kanjeng Nabi Muhammad tengaku dirina guru sakabeh sahabat kunaon sababna kusabab mere contoh kaum mata ulah umaing umaku ulah sombong ulah belengo kurang ajar sampeyan Bisma lamun nekeke peteke Astina boga Bisma lamun nekeke pateke kaula nu boga hak ya Astina najan sampeyan sakti mantra kuna banggulang banggudeg iya harapan aing Bisma dunya digoyangkan ku aing gunung pitu ditiup ku aing aing tapi tara di aku ilmu penemu jampe pamake tumbal sarana sakabeh lain milik kaulah tapi milik Gusti numa kawasa kadege kusia puh anjing sia aing diciduhan mana kaca? Kaca mana kaca?
Waduh, masih kena jeding kan? Aduh. Piraku aja Ustaz gede amek. Eleh wek itu tamah jelma. Sok uncam-ancam eta mah kasasaha. Lir. Barang ngudus tebal wacana nyata. Iya kapayan tewa pancen urang dateng ngarsaing pangkonan Masjal Pewara tikang kaget. Oh lada, anak king, Prabu Duryudana geus sakabeh. Hiang rek berek bewara, sasanu bisa nangkep Sang Hiang Dewa Putra bakal dipasian jimat ampuh di dewa gitu nuhun. Nak. Pucuk dicinta ulam tiba. Ya istuning najan dorna mah loba omong ai hatena mah cicing berim nekung kayang Nurbawisesa tah datang pan anu tadi tah aya bewara ti dewa sasa anu bisa nangkep sengiang badra sengiang naon tadi teh Dewa Putra rek dibere hadiah ampuh sanjata ampuh di Batara Guru. Di mana eta makhlukna? Moal salah ayeuna mah. Sabab ieu kajadianana ieu halodo panjang di urang. Ya astina teu aya cai anu ngalir ieu ka astina. Sumur sararaat. Nampan saat piring saat. Moal salah ieu anu mang ayo aya nu mendet di teh. Anu nyocokan ieu sumber anu ka dieu garing ieu ka dieu nyatana di Talaga Arum ayeuna kudu kumaha ayeuna ama anu bakal nangkep eta Sang Hiang Dewa Putra Asep Aswatama Asep kaula nun ama Citrayuda siap sia mah caricing we sia mah badamina. Icep besi ama. Hawa naon sugarna icep. Giliran besi ama aya proyek beunta mata sia. Iya, giliran aya proyek be hudang. Jika tugura ini pural geramia. Sugan we ieu teh jalan pikeun urang dina kaum bulan. Kitu. Ayeuna pisan. Paman rek init nyang kalak eta Sang Hiang Dewa Putra ngan omat tah di perjalanan transfer ya yang ongkos jalan besi jajan iya si Aswatama mah gembul bener mah lebares area omat tah ya itu permios kesana permios kesep ikranit programnya diduakan ku kaula paman syukur mimiati milayang wang Oh.
ikut kemeroyong babarengan mereka ingat-ingat tentu menang kamu nya rani ngali kaget tonera ngali sampun prapta ya sampun prapta wawang ika Aduh. Gening ieu mah sang hyang teh sing gorengan dirim nambah Gatot Kaca. Disangka teh sang hyang teh lain model kieu make sorban. Sing goreng ieu mah Gatot Kaca. Sing goreng mah Gatot Kaca. Aduh bingung. Aduh bingung. Aduh pusing. Disangka teh eta sang hiang make sorban. Disangka teh sang hyang teh make sorban. Ieu mah si Gatot Kaca ngaku-ngaku sang hyang sia. Gatot Kaca imah mah. Nya si Gatot Kaca ieu. Heh, Gatot. Tot. Kaula lain Gatot Kaca tapi kaula sang hyang Dewa Putra. Aduh sial ngaku sia sang hyang Dewa Putra sia. Sang hyang mah di mana-mana geh sia tilok di aku nyumput buni di nucang negerak barit dekat temong tara di aku sang hyang. Sang hyang lawan sia sang hyang ha rama aing bege yeuh dang hyang tara di aku dang hyang tara di aku manena salingku ge tara di aku komong aku dang hyang. Ngomong naon sia? Cicing sia mah urusan kolot. Moal nyaho sia mah. Moal nyaho budak kene sia mah. Yo, mun hayang nyaho mah sia. Aya wae rangna. Hay inungna geulis tah keun yeung hidep nya. Aya mamah ka anakna. Los teuing amama jadi minantu anak ikhlas. Asa ulah titah nimba jeung ngarit. Heeh. Ubat beger ini si amak beger oi aduh cicing si amat sama mau nyaho si amat hei Gatot kaulah sang hyang Dewa Putra ini curik nyingka setan lemun sampian maksa ke kaulah pasti bakal banjir darah di tempat
ajal perlayan masing pati tumekaning perlaya di lengan kaula sang hyang Dewa Putra. Sial sial. Hayo kepung wakul boya mangap tewak. Tewak, tewak. Baju. Mundur batang majikan boga tilu karditan motor tilu leuwih hade aing mah ini coba si sakti teh budak si Gatot Gajah ngaku aku sang yang mundur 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 sakai mundur mundur kasep jalu jaro Arjuna tulungan ama tulungan geuning tulungan gedong dhuwur kare sambung pakulengan iya sepi ding trip ding trip bapak tetan samya murak ya samya murah paling bing lan teruk malai tunda lampah dari sang hyang Dewa Putra anu patlak sareng pihak astina nyatan tona lampeta kacaryos di Tegal Kerowong Tumaritis
Lurah Semara Badranaya Sastra Jingga Udawala Nalagari. Semar-semar ya gegelar, Semar Kuncung dan Awuyung, Dewa Agung Sumalindung, Semar Asana dan Narguli. Ya, Dararama ngesadayana ya. Syukur upami damang manya. Eta anu diharapkeun nya. Tah kadar ieu kitu jang-jang si lain ya. Lembur sikur dina pasir Nulungkawi, dina pasir Nulungkawi, Tegal Gorowong Katelana, Lembur Karang Tumariti, Padumukan anu matu Lora Semar Badranaya. Didinya riung mumpulu Semar sa Semar sa para putrana Astra Jingga Udawala Panakawan anu satia Gandeng kekasih Sang Prabu Sejak sumujud satu Sudah ku maulah kanaga ih ya kulan wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Depangkeun ieu teh ti rembongan seni Sunda wayang golek Gentra Pujangga anu didalangan ku Kiayat Ajen Wardaya. Ya. Di mana kawitna teh cenah wae? Nyaeta di Kampung Cisalak Desa Cirende Kecamatan Solear Kabupaten Tangerang ya. Masih urang Kabupaten Tangerang. Urang Tangerang ya. Keneh geuningnya wae. Dina ungi ieu ka papancenan tugas ku Bapak Lurah Hendra sakaluargi. Biwara ngahibur cenah ieu teh kaul ya. Nadar, nadar di Bapak Lurah Hendra oge sakantaran nyepitan putrana cenah ya keleresua sing mugi putrana sing jadi jelema anu soleh berguna bagi nusa bangsa jeung agama ya oge ieu sakumna umumna atuh kaurang dieu mugi geluluran sapaneja teu nekanan sehat walafiat dijauhkan tina balai marabahaya kawasiga baheula dina corona sing jauhkan ya oge sing diparek rizkina ya sing mugi aya dina kamajegan dina dagangna dina ahli tanina dina pagawena sing marajeng ya amin ya kulan wa teu seueur saur sabab geus tabuh doa langkung ka dieu si Astra Jingga kitu ja tah ka dieu karenya panonu kenca cenah sok datang baraya nageuningan henteu salah
telilak buru nyung sema ngan lain pekabungahan tapi napi kasedihan aya beja pikanyerian manehna rek dikawinkeun sabab kuring rejang ancun tali asih masih nganteng mane nangis mere ciri anu ngait jari ji Ais, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu dengan saya Ariel Peter Pan. Wih, ayah si bapak ampun ding. Pak, semangat abdi pak. Raden Sastra Jingga Sitara Lobalaga nyengakeun sembah pangabaktos pak. Nuhun, nuhun, asyik, nuhun. Katampi iya anak lupang cikalna gitu. Pang bagerna, nuhun pak. Bapak upami pargel awak asup angin lebat angin jeung sajabana ulah nitah batur pak. Abdi sebagai anak kepada bapak akan berbakti setia satu sampai bapak modar pokoknya mah. Anakku ini akan berbakti. Yang penting pak, saya sebagai anak laki-laki, anak cikal, saya tanda tangan di atas materai. Iya. Mudah-mudahan bapak cepat meninggal dan semoga itu harta kekayaannya diwariskan kepada diriku. Astra Jingga, sebab Astra Jingga mau niat mau jadi dewan. Iya, mau jadi dewan, mau dijual aset-aset Semar. Iya, gitu pak. Semoga bapak diterima iman Islamnya, pak. Goblok, siap. Ngeunah mimiti nama sia. Mimiti nama ngeunah sia ka nek bakti sia ka kolot. Hah? Kos duha sia ngurutan kolot sagala. Lamun masuk angin teh dikerokan ku sia. Pih sia. Ngalawan sia. Hah? Kami nabi nasia. Aduh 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 aduh. Lain beki pinter, beki dewasa, beki pinter. Kalah beki bolon, sia. Kalah beki kurang hidang, tak kurang waras. Pun, tinggal yang kurang kumaha, ka sia Astra Jingga. Dididik, dileletik, dibiayaan, nepi ka sia gede. Aduh. Pun, cepot, cepot. Ka bina-bina teuing, sia cepot. Ka kolot teh. Batur mah geus kieu, geus kitu, geus dewasa dina pola pikirna, mindsetna dipake. Nah, atuh ari sia model kos kieu teu dek dewasa. Iraha rek mikir. Iraha rek mikir. Ngalawan sia. Ngalawan. Sok. Ngalawan. Ih, henteu, Pak. Ngalawan. Dendeng ngalawan, ngalawan. Dendeng. Lek ngalawan ngalawan sia kai. Ha? Ngalawan sia kai. Sok. Teu naon kolot jeung anak pasia sia. Rek ngalawan. Teu. Ngalawan, ngalawan. Ngalawan, ngalawan mah sia. Sok sia. Geus pidorakaeun sia ka kolot batur mangabdi sia. Rek ngalawan sia. Teu pak teu sia. Sial sia. Ih bapak galak-galak teuing ka anak pak. Sok sia. Geus ngalunyak sia ka kolot. Aduh pak ampun pak. Aduh pak. Ulah disiksa kieu pak geus subuh pak. Pak bandingin anak nih tong disiksa siang nges kalu unyak ka kolot duh pak nges nangis capek iya bapak
Heeh, nepi ka kesangan nyinyir anak-anak disiksa, Pak. Aduh, Pak. Ayo aya anuk. Aduh, geus ngomong tepelelol ki Bapak. Pak. Hampura, Pak, hampura, Pak. Sia teh geus kalunya ka kolot. Masya Allah. Gua kira bapak gua itu. Gua kira bapakku, bokapku. Ternyata itu si Dewulu. Dewulu, si monyong. Duh, ampun tinggal. Dewala, kadi si Dewala. Dewala, non a, adio. Geus puas saing-saing. Akeh wong pada kedanan masakan, akeh wong pada kelingan pelayan, warung pojok yampiran hitung-hitung perkenalan, yang wis balik jalan-jalan mingguan mempambai tos gajian kaulan. Warung pojok yampir hitung-hitung perkenalan. Gus, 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 gus. Udah lebih penting nyanyi mulai dunia wer. Najar kuku manggis ya mual benget ya manggis lain benget produktif. Najar di nyari-nyari ke mual lucu si Madawala manggis mulai mual nyari. Geus moal anu nyawer deui wayah kieu mah. Heeh, paling oge anu nyinyin uduk paling oge. Dream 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 dream. Larilah hai kudaku. Larilah ayolah. Kudaku lari kencang, rasa hatiku senang, kawan-kawan kuriang. Ah, kudaku lari gagah berani, ayo lari kereta. Ku lari kencang, rasa hatiku senang, kawan-kawan guria. Oh, kudaku lari gagah berani, ayo lari, hai kudaku lari, kudaku lari kencang, rasa hatiku senang. Kawan-kawan kuria, oh, kudaku lari gagah berani. Modar siak waing, modar bungan sirhaing gusya ditakolan wae. Aduh, wah kopi oi. Haya, aduh, aduh, wah sagu goreng gue. Ayah sagu goreng ayah. Ayah, ayah. Ya alhamdulillah. Pakai telur kan? Pakai telur. Lamun nawa telur pakai endok. Aing nek bare tarucing ka siaya. Tarucing kumaha? Kunaon sababna cica-cica di dinding diam-diam merayap? Kunaon sababna cica-cica di dinding diam-diam merayap? Berarti ngirekna dahar leungit. Salah.
rek ngadahar jangkrik, salah. Rek ngadahar bolham, salah. Naonnya? Taluk ah, taluk. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap. Lamun cicak-cicak mah merayap di dinding. Tapi lamun nayaga diam-diam minta pancer. Atuh lebur tebere panjer masih teh keburu ku batur. Iya, atuh lamun tanpa panjer mah moal jadi acara. Iya dong, kita harus cerdas dong. Iya. Tara mainan mah ngomong tara non tara kicep we. Aduh. Aduh aya anak. Amoy. Ulah heureuy teuing anak bapanya. Itu aya juragan urang juragan Arjuna ka dieu. Rupina keur aya hal-hal anu pik ngariweuhkeun nagara. Ngariweuhkeun dunya. Ulah heureuy teuing ujang ucap lampah tekad paripola kudu hadean. Urang teh kudu someah ka sasama nulung kanu butuh nalang kanu susah. Mere maweh ka sasama itu ajaran Kanjeng Nabi urang. Itu ya. Kakang Semar, amuing, pangaulan di Simabdi, nun sumangga di Simabdi. Ujug Sumar di Sim Abdi pun Semar nyangakeun sembah pangabaktos dun ditampi nuhun Kakang Semar abdi oge sami gan cepot nuhun pot abdi dawala kulan ditarima dawala abdi kareng ditarima reng. Subuh-subuh tos melebar. Subuh-subuh tos melebar. Hanya meriang kongkuru. Sungguh-sungguh bangkun sopat. Kumasuling Ari suling tema apa Lurah Hendra Bapak Hajar awit tamiang kumakuring tibalat kuno saur daun nona keningan daun cangkring daun randu kerasna moa-moa api gering lamun kia dasalawas semang
sepanjang orang gumelar, sepanjang orang gumelar, ulah kendatnya itiar. Elmu tumutut dunya siar, maka demang nu awon kudu disilar. Sama gaduh maksudmu utama laku ning mah laku ning dalmi utama jadi patok kan agak. Lawan
sopren keningan sulam hera nokayas kantun sakodi nokayas kantun sakodi Semar, aduh ayah anak nun, unjuk sumangan isi mapi pun semar yang gak kena sembah pangabaktos nun. Oke, mangga enggal gerak permana kena ya pikiran saenaun pangnarumpahan kaya tegal gorowong atau maritis. Ulah dingding kene sinange silok ka kaulanun. Kakang Semar pangna kaula anjuk kayi tegal gorowong atau maritis ka Kakang Semar. Da puguh kaula teh kadongkapan maha guru. Wih kudrona kumaha lun aya warta naon lun yen aya karama nyatana di talaga arum aya sumber cai di pendat ku hiji makhluk anu ngarna Sang Hyang Dewa Putra ngeunemutkeun katerangan nama guru yen eta nungaku Sang Hyang Dewa Putra teh iwati Gatot Kaca kaulanu ada apoe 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 kutan kitu leres Kakang Semar. Nah bisa ka situ sini nya agan Gatot Kaca teh heuh tidak disangka jadinya na aduh tidak diduga-duga. Kunaon atuh ngaku-ngaku Sang Hyang atuh. Ayeuna jajapkeun kaula ka Talaga Aruka hayu bilih nyatana ieu aya korban di tiap-tiap negara jadi korban Sang Hyang Dewa Putra. Ih unjuk sumang ngiringan ngiringan sapan aja nun sumangga disimak dipun semar mereka mana reka ujung dunia hayu akang ngiringan ayeuna urang lumampah Kakang Semar cepot dawala siap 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 abdi siap abdi siap. Ayo tutur kedua pajak. Kondurin pangkonan irang malam. Ayo udah wala siap. Layuan denilang mimiti rayang rama wah di rayang rama bumi Allah
Gatot Kaca. Aya deui makhluk datang ka dieu. Kaula lain Gatot Kaca. Ha? Kaula Sang Hyang Dewa Putra. Tah eta Sang Hyang Dewa. Lembur sampian keukeuh peuteukeuh. Rek muka cocok sumber cai. Anu ngalir ka Astina. Anu hareupan heuleuy jeung kaula Sang Hyang Dewa Putra. Geus kaleuwihan. Geus kaleuwihan si Gatot Kaca. Kurang ajar sampean. Temandang ka kaula. Lamun sampean sakti mandraguna, najan sampean wujudna Gatot Kaca. Tapi tiro sampean teh lain Gatot Kaca. Geus nyeuneu kaonaran sampean hayu patutunggalan jeung kaula Arjuna nya. Hayu ditunggu. Tundang ludah antarima. Aduh ya anak-anak-anak. Ayah, ayah ya. Ngayonan musunut curang. Sadu mundur pantang mulang. Gatot Kaca, najan sakti bisa ngukir langit ngapak mega jomantara. Tung sambet kaniaya, cien landa kemamrat kegeman kang linuhung. Cien landa kemamrat kegeman, ya kang linuhung watak aji, ya danaradan. Rasakeun ieu panah kaula ditibankeun kana batu ancur, ditibankeun kana gunung bitu sagara saat. Tong sambet kaniaya heh Gatot Kaca ngaku-ngaku Sang Hyang Aji. Ku kaula mentangkeun senjata. Edan. Kurang ngajar. Kurang nancep. Lebur terikat pegat kaula. Sakti-saktina sia. Keukeuh. Can dibere uduk mah kitu tah. Waduh. Jeung melak kacang mah pantes ieu. Tuturus, tuturus nya.
Sok. Namun sampai langit lanang jangan. Ayo. Kalau akan elopanmu capek papa kisah. Ayo ditunggu. Wis pinasti bayang lidi papa bayo ngawaya. Mempan kasampean tapi ya ajian kaula ajian semu gunting kaula sok wesh kurang aja wesh karasa kusampean asa ditolan rang dai kurang ajar katut kaca wesh awas gelap ngampar kaula wesh cilaka lamun kieu awas tenggelar samper nyawa kaula kemenyan koneng kawirangan kaula kang kakang semar cilaka ayo Kang, kemenyan koneng kawirangan kaula kang kunaon? Istuning sakti mandraguna eta sang yang dewa putra. Mundur, mundur, mundur. Isi maaf, kubahkannya ayo dah. Aki-aki, kemana itu satria? Aduh harapan yang kaulah sang yang dewa putra. Hahaha. Ulah ngalajur nafsu ngumbar amarah nun. Najan sampean teh boga paniatan. Nyatana reka hukum anu dulka, reka hukum anu dolim, reka hukum anu loba salah, tapi lain nyeun kieu cara. Hei, Atut. Atut Acu. Kedieu kuaing sia diperkosa sia. Geura deukeut ka dieu. Sok ka dieu sia. Tot. Tarangisang. Heuy, uduk pan uduk. Heuy. Kaula nyeun tindakan hade ku sampean kunaon diseungseurikeun. Kunaon dihina ku sampean. Ari maksadna kumaha? Pagawean anjeun teh naon? Kaula teh nyocokan sumber cai anu kaastina. Ari tujuanana supaya karasa ku astina. Nyeri enda man karaja-raja anu dinya nyeri. Manusa-manusa anu geus dinya nyeri ku astina. Pangpangna Pandawa kadungsang-dungsang. Alatan Kurawa. Ke. Ari anjeun teh saha ngaran? Kaula sang hyang dewa putra. Najan sang hyang anjeun makhluk lain. Kaula makhluk. Na ai makhluk. Wenang lamun ngahukuman makhluk. Makhluk. Wenang henteu ngahukuman makhluk, wenang pikeun kaula. Eta mungguh di dunya.
Lamun di dunia maknya makhluk teh bisa ngahukuman ku makhluk, tapi eta ge aya aturan anak anu tertuang ya dina KUHP jeung aturan-aturan di dunia. Anjeun aya aturan teu, mana dalil-dalilna, mana hukum-hukumna, mana pasal-pasalna, tepokeun ka ngai. Waduh, kaula benang kahayang kaula sorangan. Yeuh dengek kusia. Ari kun payakuna Gusti nu maha kawasa ngamparkeun alam jagat pramodita makhluk teu rupa-rupa. Aya anu jahat, aya anu salah. Lamun alam rame teh, lamun sakabeh bener atuh lain alam rame. Lamun salah kabeh moal lain alam rame. Anu salah jeung nu bener eta nu aya di alam rame. Dengi. Saya kaula hayang nyaho. Anjeun teh manusa lain. Kaula manusa. Nu mana manusa? Ieu kaula manusa. Eta mah dadana sia. Ieu. Ieu kaula manusa. Eta mah leungeunna sia. Ieu kaula. Eta mah irungna sia. Nu mana manusa sia? Sok bejakeun. Waduh. Al insanu siriwa ana siruhu. Teu aya nu nyaho pangeran iwal ti pangeran, teu nyaho nyaho di mana ayana Allah iwal ti Allah, teu aya nu nyaho nu ngaranna insan atau manusia iwal ti Allah. Manusia mah goib jeung sarua goibna. Waduh. Deroyak yakieu. Lamun kitu carana. Kayaknya nggak geus aya atuh titis tulis bagi awak. Geus aya bagian-bagian anak. Lamun di alam dunya, lamun ngalakukeun kesalahan, pasti nu maha kawasa geus aya hukumanana, lain manusia nu ngahukum. Waduh, cilaka. Lajengna beuyeug Sang Hyang Dewa Putra katetarnya tanah ku Semar Badranaya leungit tujuh anu tangtu ilang warna anu sanyata cangalek ya tanah tadia pantun dewa. Sayang bini ieu Pandu Dewa Putra kaluar dina gua garbana Gatot Kaca. Kakang Semar kaula mihape turunan-turunan kaula bisi aya dina jalan kasasar. Kaula percaya kasabel Kakang Semar pangna kaula ngelakukeun ieu teh kaula melang keturunan kaula Pandawa kitu. Agan. Wa semana ya di dieu wa. Aduh aya anak. Nuhun Gusti. Nuhun Gusti geus sadar deui ieu teh dunungan abdi nuhun. Nuhun wa syukur bagia kumayangan wa ya rupina ieu teh waktosna tos teu nyekapan ya kirang langkungna nyuhunkeun dihapunten samudaya ning kalepatan rauh kaluputan bilih nyatana pamitan sanes bosenan permios sanes teu sono ya. Mang pinitik sinebaran sari tutup lawang Cigotaka. Sugri mitra pamirsa sadaya. Sakitu teu kapihatur
tina lumangsung na paglaran sa sinangoyang korek para tos tutup kalayan disim kuring sa para kansa ngaturken wilujeng paturay nu insyaallah kapayun dikersakin patepang patepung lawung pambrok johok day sarang di rombongan kentra kalayan penutup sahur pamungkas carita wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.